بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين. الفصل الثاني الأذن. Pasal kedua rek nyaritakeun ceuli. Jadi pasal kedua tina pasal lima anu mana cek memehna di mana-mana orang hayang jadi jamanu takwa kudu ngaraksa lima anggota badan urang. Hiji panon urang, kadua celi urang, katilu lisan urang, kaopat hati urang, kalima beuteung urang. Kamari atos ayeuna panon. Kaduana nu kudu dijaga teh nyaeta ceuli. Falaika bisyanati sam'ika anil khona wal kuduli. Maka anjeun kedah netepan, kedah ngaraksa pangdenge anjeun. Jadi urang kudu ngaraksa pangdenge anil khona wal kudul tina omongan goreng jeung ayeuna leuleuwihan jeung ayeuna nu eueuh manfaatna. Mun urang hayang jadi jalma takwa raksa cina pangdenge, ulah loba didengekeun kana omongan nu goreng anu eueuh manfaatna anu leuleuwihan. Seperti naon cenata? Seperti omongan goreng teh nyaeta bar nyebar rahasia pamajikan. Seperti urang ngabejakeun ayeuna perincian jima jeung pamajikan jeung saumpamana ulah ngadengekeun atawa ngobrol tata cara urang sapatemon jeung pamajikan. Kumaha euy maneh make gaya naon euy? Urang mah make gaya anu ada perlu. Oh manfaatna teu alus. Rahasia tuh. Termasuk naon ngadengekeun kagorengan ayeuna pamajikan. Pamajikan urang, pamajikan batur. Nah, sabab jena ayana fa'inna ma'kulikot al-udunu laka litasma biha kalamullah. Pangna Allah ayana adama cepil, teh cepil idama kugusi Allah ke ayana orang teh, supaya orang bisa nguping kue teh cepil teh dawuhan Allah sarang sunnah Rasulullah. Jadi Allah adama cepil urang teh supaya urang ngupingkeun kalam-kalam Allah. Dauhan-dauhan Kanjeng Rasulullah jeung ayeuna hikmah para auliaillah. Jadi modal panon sami keur ditempokeun ayeuna kana ayat-ayat Allah, hadis-hadis Kanjeng Rasul, kitab-kitab cepil oge keur ngupingkeun kalam Allah, sunnat Rasulullah, hikmah para wali. Jadi modal mawe tina Al-Qur'an disebutkan innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pangdenge panempo jeuli panon hate takabehanna teh bakal dipenta pertanggungjawabanna. Mun panon dipakekeun ayeuna nempo naon, mun ceuli dipakekeun ngadengekeun naon, hate nujuna kanu naon. Jadi bakal dipenta pertanggungjawabanna. Da hadama anggota badan urang teh anggar ujung-ujungna mah keur ayeuna proses liya budun ibadah ka Allah supaya wawuh ka Allah. Innas sam'a wal basara. Mawi cepil mah sok dipayunkeun dina Al-Qur'an bahasana tilimang ayeuna soca innas sam'a wal basara wa huwas sami'ul basir innahu kana sami'an basira. Sok cepil heula. Nah cenah bae cepil heula da emang Allah ngadamel nu dipayunkeun teh cepil heula. Jadi tina rahim inung urang Allah teh nu pertama kali dijieun teh ceuli samemeh panon. Tak tembong geus ngabentuk ceuli panon mah can ngabentuk.
Sanggeus ayeuna sababaraha dinten kakaretah socak didamel ku Gusti Allah. Tak dipajukeun ke tepil heula diturna. Jeung deui anjeun bisa nyeun wasilah ku eta ceuli teh naon meunang paedah elmu supaya nuju ka Gusti Allah anu maha ngamilik, anu maparina nikmat, anu ayeuna kitu langgeng. Keur tiasa ayeuna bersanding caket sareng Rabbul Alamin Gusti Allah. Jadi anggota badan urang teh didamel ku Gusti Allah supaya urang deket ka Allah. Kitu nak korupkeun diri ka Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Jadi urang pasti damel ku Gusti Allah teh tina beuteung indung urang teh la ta'lamuna syai'a. Teu apal naon-naon. Kuantaran teu apal naon-naon nya wa ja'ala lakumus sam'a. Allah ngadamel cepil pangdenge. Wal absara panon jeung panempona. Wal afida hate. Karena la'allakum taskuruh supaya aranyan kebeteh jadi jaman pandai bersyukur. Tak kulantaran orang didamel ku Gusti Allah pada mimitina teu apalna naon dibere modal ku Gusti Allah pangdenge panempo jeung hate. Matak eta tilu anggota nu bieu ceuli panon hate jadi modal keur meunangkeun ilmu Allah. Jadi modal keur ayeuna nakorupkeun diri ka Allah. Kulantaran urang teu apalna naon budak leutiknya ngadenge bahasa kolotna, bahasa lancekna, bahasa tatangana jadi apal we bahasa. Dina dompo teu apal naon-naon tuntun ayeuna loba tempat tempo jadi apal we. Hate nya kitu keneh bisa ngabedakeun mana nu alus mana nu bener. Tah, kana ilmu ge kitu. Orang teu apa karena ilmu. Dibere modal ku Gusti Allah naon? Ceuli manfaatkeun. Eta ceuli karena korupkeun diri ka Allah. Pake ayeuna ngadengkeun pangajian, panon deuk pake nempokeun ayeuna kitab Al-Qur'an, hate dipakekeun ayeuna tafakur ka Gusti Allah. Engke pas waktu disidang ka Gusti Allah teh urang bakal ayeuna kitu lepas tina tanggung jawab. Ditanya ke Gusti Allah, bala mari dipakai kenang cina celi. Anon hate, Gusti Alhamdulillah abimah. Hasil rana udah ngeken ayana ngawos. Nempo Al-Quran. Ningal kitab-kitab karangan para ulama. Kupingkan pangawasan. Hate oge ayana sami. Nah, kurang bakal santena. Mual didakwa ku Gusti Allah tina jihad. Nikmat anggota badan orang termasuk suku pun orang ngaji dipakekeun ayeuna ngaji gitu. Napas kahirupan da kurang disyukurkeun lakum taskuru gitu. Jadi modal maka nalika eta jalma kadengekeun eta ceulit teh dipakekeun kana perkara nu sifatna goreng anu ayeuna kitu mangka nu tadina bakal dimanfaatkeun ayeuna keur anjeun bakal jadi madarat. Pan panon ceuli jeung nu lainna teh tah cek tadi alat keur nakorupkeun diri ka Allah. Terus sik urang dipakekeun kana goreng, teu akur jeung ayeuna settingan Allah ngadamel ayeuna eta nikmat. Berarti kabalik. Nu tadina alat keur dimanfaatkeun ku urang nakorupkeun diri ka Allah, meunang rahmat Allah kadon jadi ayeuna meunangkeun anu matak ngabedarakeun ka urang. Pan kolaba makana dibalik. Anu tadina jadi sabab kabagjaan urang meunang ganjaran jadi sebab kacilakan urang ku sabab ayeuna meunangkeun siksa Allah eta geus mun teu tobat. Orang ayana nyukurkan anggota badan orang. Itu terjadi sebab kebahagiaan orang. Yang bakal menang ganjaran. Ayana dipakai sebalik. Nah, padahal Allah nyeting itu teker kebahagiaan orang. Mereka mate. Dipakai sebalik. Nah, anu daya manfaat. Anu dicari ku Allah. Ku tadi. Nah, Allah ngadamel kanikmatan. Eta kanikmatan teker sumber kebahagiaan.
dibalik jadi sumber kecelakaan. Eta oge muntut tobat. Teh cenah ghoyatul husron pang ayeuna rugi-rugina ayeuna jelema. Ketika teu nyukurkeun nikmat di Gusti Allah. Wa dzalika li amroen. Naon sababna urang kudu ngaraksa pandenge teh kulantaran dua perkara. Aduhuma lima ruya annal mustami syarif wa mutakallim. Kahijina tina dua teh nyaeta kulantaran aya hadis nu tos diriwayatkeun bahasana kieu. Annal mustami syarif wa mutakallim. Jalma nu ngadengekeun mah eta teh balatna jalma nu ngomong. Jadi jalma nu ngadenge mah teu jauh beda jiga jalma nu ngomong dina harti. Lamun nu ngomongna ngomongkeun alus berarti nu ngadengekeun ge alus. Nu ngomongna ngomong alus meunang ganjaran, nu ngadengekeun ge meunang ganjaran. Nu ngomongna ayeuna, ayeuna meunang rahmat Allah, meunang magfirahna Allah, didoakeun ku malaikat, atuh nu ngadengekeun ge sami. Dia pangajian urang kieu. Nu ngomong jeung nu ngadengekeun alas sawa sami bae dina pada meunang kalusan da mustame masyariqul mutakallim atuh sabalikna ketika ayeuna si mutakallim momongna sifatna dosa ngomongkeun kagorengan batur mitnah ngagibah urang diuk di dinya ngadengekeun komo ayeuna bari jeung ngompuran syariqun sami bae meunang dosa amin. Jadi mustame mah syarikul mutakallim. Kulantaran ayeuna nu ngadenge mah akur jeung si mutakallim nu ngomong dina pada ima meunang ayeuna ganjaran atau meunang siksaan maka alaika bisyana bisyam ika. Urang teh kudu ngajaga pandenge. Da ketika urang ngadengekeun ayeuna anu sifatna dosa urang kabawa dosa ceuk urang wa fi dalika yaqulu qa'id dina ayeuna leresan nu bieu yen ayeuna ceuk hadis bieu anu ngupingkeun mah eta teh sami jeung ayeuna jalma nu ngomong yaqulu qa'il aya tukang siran nu ngucap ieu taharraminat turkiyau satoha wa udda anil janibil mustab wa sam'aka sun'an sima'il qabih kasawnil lisani anil nutkibih fa innaka inda istima'il qabih syarikun liqa'ilihi pantabih taharo ani taharo minat turuk au satoha taharo kudu bener-bener anjeun ai utluk wajtahid kudu nyupri anjeun kudu bener-bener anjeun minat turuk tina jalan-jalan teh au satoha anu pertengahanna lamun urang rek pilih jalan teangan ayeuna siger tengah sabab ayeuna khairul umur awas satuha pan kitu pang alusna perkara mah pertengahanna gitu pertengahanna awe ge aya nu teangan teh tengah-tengahna pertengahanna gitu jadi terlalu teuing ulah koret teuing ulah jadi kudu aya pertengahanna pae di tengah-tengah. Ngomong ayeuna dileuwih-leuwih halus kudul ngaranna. Komo bari jeung setengah ayeuna pake ngabohong mah. Eta. Atuhnya kitu deui kurang ngomong ayeuna teh halus. Ya pertengahan. Jiga takbir cenah. Takbir teh aya nu ponok sakieu. Aya nu pertengahan di dieu. Aya nu luhur sakieu. Nu halus pertengahan ya kieu. Anu ayeuna sedang kieu hanap halus. Taprit ngaranna. Awasat tengah-tengah. Lamun air terlalu teuing iprot kaleuwihi. Eta teh halus. Innallaha la yuhibbul musyrikin. Dahar kitu sedang-sedang we. Saeutik teuing atuh meureun urang. Akal kurang tanaga mencarita ayeuna kitu ngasilkeun energi. Loba teuing kabarkaan halus nya ayeuna sawajana biasa-biasa jadi taharo minat turuk awsat
pilih ku anjeun ayeuna jalan-jalan teh anu pertengahanna eta jalan. Ulah nu ayeuna jalan nu terlalu teuing atawa ayeuna kitu nu handap teuing, tengah-tengah. Wa udda anil janibil mustabih jeung ayeuna kudu ngalewatan anjeun tina belah anu ayeuna sarupa. Maksudna teh anu ayeuna saliru nu teu jelas. Mun aya perkara teu jelas geus lewatkeun we. Lewatan cenah. Aduh ieu teh kumaha cenah ieu teh saliru ieu teh perkara teh mang-mang geus cageun ulah. Kira-kira mang-mang mah teh. Bah dipaksakeun. Kaum can ayeuna lamun masalah ayeuna kitu hukumna pikeun. Ieu teh halal haram halal haram. Alusna geus saya tinggalkeun ulah. Kubahat ngaranna. Wa sam'aka sun'an simail qabih. Jeung ayeuna wasun jeung ngarasa anjeun sam'aka ka panguping anjeun. Panguping cina rasa ku anjeun. Rasa tina naon an simail qabih tina ngadengekeun ayeuna omongan goreng. Eta ceuli mangkade ulah sok didengekeun kana ayeuna perkara goreng, omongan goreng. Anu eueuh manfaatna eueuh faedahna. Pakekeun mah kana ayeuna pangajian, kana ayeuna maca Quran, kana kaperluan kitu. Nu sipatna eueuh manfaatna mah ayeuna ulah loba ngadengekeun ayeuna teh manfaatna. Kasawni lisani anin nutqi bi seperti ngajaga lisan tina ucapkeun bihi kana eta qobi sakumaha ngajaga urang kana lisan tina anu eueuh manfaatna tina nu goreng eta pangdenge raksa tina ayeuna ngadengekeun nu teu aya manfaatna panon oge sakumaha panon raksa tina nempo nu teu aya manfaatna. Fa'inna ka inda simail qabih syarikun liqa ilihi pantabi. Sebab saya sunah anjeun nalika ngupingkeun ayeuna omongan nu goreng eta teh syarikun liqa ilih bakal ayeuna kitu babarengan jeung nu ngucapkeun eta kagorengan pantabi sing inget cenah mangkade. Jadi urang ngadengkeun ayeuna omongan goreng urang teh rejeungan jeung nu ngomongna dina padana dina pada ayeuna dina dosa. Duna kumaha teu nya aya nyinglar ka dinya mun urang teu mampu aya na maruf matak cenah idawah Imam Nawawi wala budda min karahati nahwil gibah biqalbi urang teh mesti ngewa ka saum ayeuna ku saumpamana cenah tina gibah teh ku hate aya jama ngomongkeun ka gorengan batu lagi batel musakiran ada omongkeun ka gorenganna hareupkeun dan nyeri hate gibah omongkeun hareupkeun urang si anu kieu tawaran teh kudu ingkar ku hate lamun sakirana matak nimbulkeun kamadaratan nu dohir tina nyegahna urang kula ngejeung kulisan basa lempengna mah mun sakirana urang teu bisa ayeuna kitu nyegah kulengan orang atau ngomongan teu bisa da kagok ayeuna kitu kulantaran deukeut bohna teh pagar ku hate we kudu cenah eta teh sebenarnya mah teu panuju urang teh euy aduh ngobrolkeun kieu teh ketika eta jalma kapaksa kudu ayeuna tetep dina eta majlis anu dina eta majlis teh aya ayeuna ngagibah ya. Jeung ayeuna apes eta jama tina inkar atana ping eta jama teh inkar ngan ayeuna inkar teu ditarima jeung teu mungkin muparokoh misahan eta tempat ku cara kumaha bae tah haram keur eta jama ngadengkeun eta ayeuna pamungkaran kumaha tuh urang teh reung mumpulung teh ngabawakeun ka gorengan batur sedengkeun urang misahan tiraku teuing. Jaman ayeuna kitu ngomongan menarkeun teu bisa kumaha carana bal qariquhu ayat qurallah bilisanih wa qabi qabi carana urang loba eling ka Allah kulisan ku hate
Atanapi ayana tafakur tina perkara nu sejenna supaya nyibukkeun tina ayana ngadengekeun eta kagorengna. Jadi caranya pan urang teu mungkin ye periung mumpulung kumaha ieu ngaleos ye urang teh. Mun carita teu mungkin ya mungkin mah tinggal ngaleos. Kumaha teu carana sedengkeun kan eta urang cek tadi syarikun. Dina pada menang ayana siksa na kumusya Allah teh. Kumaha teu carana urang teu mungkin ya carana sibukkeun diri we diri urang. Narek babacaan subhanallah. Teh kulisan teu bisa cina kulisan bisa belajar kulis ya soalim wah teh ada nyiharupan menyiharup tapi hati mah ka Allah we urang teu mireung kana diomongkeun kitu beungeut nyiharup ati mungkin atawa ku ayeuna pakuran perkara lain intina supaya urang seolah-olah teu ngadengikeun eta omongan ngomong heuh urang mah tapi pada urang kan mikirkeun ilmu ngaji mah. Tak lamun kitu mah cina teu matak madarat urang ayeuna. Ngadengekeun ayeuna urang aya di eta tempat kana tingkah kitu. Posisi kitu urang teu nana. Jadi carana kitu cenah. Maka lamun teu mungkin cina sabada eling jeung ayeuna tafakur ka Allah tina misahan teh bari eta jalma tetep ayeuna aya tina posisi keur ngomongkeun batur jeung sawangsana wajib muparokoh. Ya teu cenah teu mungkin kitu ge anggar urang sok kabawakeun. Urang kurangna mah heuh urang terbawa alur cerita untungna ge rumah gogoreng. Geus aya misahan diri sari. Waria pasani wasani ana dalika yuhayyijul khawatir wal wasawis kaduana lumatak urang kudu ngajaga pangdenge teh cek tadi kulantaran nu kahiji mah jalma nu ngadengekeun mah babarengan jeung jalma nu ngomong dina pada dosa atau meunang atawa teu dosa ketika ngadengekeun nu ayeuna nu ngomongna ngomongkeun kagorengan batur ghibah mitnah berarti urang nu ngarekeun sarwa meunang dosa itu matak jauhan kaduana anna zalika yuhayyijul khawatir sabab cina ngadengekeun ayeuna nu eueuh manfaatna teh kuduli teh sok ngarobahkeun kana khawatir kana karenteg hate wal wasawis fil qalbi jeung sok jadi ayeuna gangguan kana hate kaduana ayeuna kitu ngaran ayeuna ngadunga denge sadenge denge nama sok matak robah hate sok jadi gangguan kana hate ngobrol urang teh rek irit mohna teh ayeuna kitu salat ka masjid papangi jeung hiji jalma ngobrol heula kuruy we salat eta kelas salat ku kadedenge we si anu cina kanu lamun nyaritakeun usaha nu kabayang bati we jadi gangguan. Tina ngobrol asup kana ceulit, tina ceulit. Turun kana hate, cicing na hate keur salat kaingat-ingat untungna. Atu antukna summa min dalika ya Abdul Istighol fil badan. Lamun geus ayeuna yuhayyijul khawatir wal wasawis. Cek dina harti ayeuna lamun ayeuna eta omongan adituna nimbulkeun kana ayeuna karenteg hate jadi gangguan kana hate yabdul istighol fil badan si awak bakal sibuk bakal tembok kasibukan eta nah beupan eta aya omongan memehna teh naon we kumaha omongan mah antukna pamayab qolal ibadat isy tuh waktu ayeuna nyesa waktu keur ibadah saeutike dah sibuk ayeuna awak naon kitu nga laksanakeun atanapi migawe nu tadi omongan teh kitu eta bahasa lempengna malah kulantaran sok jadi gangguan cenah lamun geus kana hate we
Sok sanajan manehna ayeuna kitu mangihan eta ibadah, ibadahna ge cina moal ngarasa ngeunah jeung moal ngarasa amis sama sekali. Pancek tadi ayeuna lamun geus asup kana hate jadi gangguan teh. Antukna geus jadi gangguan teh apaan bakal memurik eta nu caritaan teh mun carita yeun usap diteun teh terus ibadah ka termengkana. Mun carita bisa ibadah ge moal ladah. Nah, da kaingetan wae. Ese mata hese usuk. Sumala manal kalaman ladhi yaqo fi qalbin insan wa sam'i di manzilat it'am kedahuninga anjeun. Saesuna ayeuna omongan anu tumiba dina hati manusa. Omongan sok asup kana hati manusa teh jeung pangdengena ka eta teh saolah-olah kadaharan. Alladhi yaqo fi jawfin sok asup kana jero meuteungna. Amin huddor, amin hunnape, kadaharan, nah air mata kabahayakeun, air mata air maremen paat. Amin hulgida, amin husumi, ayanu jadi ayana ketu. Sumber kekuatan terawak, ayah jadi ayanu jadi racun terawak. Jadi, pangdengen wa asup kana celima jika kadaharan. Sorak-sorak nu kadenge ku urang. Ari kadaharan, air mata kabahayaku urang dahar ayana cabe murus urang dahar ayana racun geus puguh bisa-bisa ayana kering bisa-bisa pae kadaharan aya oge nu manfaatkeun jadi sumber kekuatan seperti ayana kitu sang atana pijung lainna aya deui kadaharan teh anu jadi ayana kitu ke penguat badan gitu. Manpang aya we nu jadi racun. Tah, sarua pangdengege omongan teh bisa matak ngamadaratkeun, bisa ayeuna matak manfaatkeun, bisa jadi ayeuna panguat ka urang atanah teh racun ka urang tergantung anu didengegna naon. Mun didengegna aya manfaat, insyaallah bakal manfaat ka urang. Lamun aya nu didengegna maksiat, atuh jadi racun ka urang. Bal inna baqal kalam wa tajarru'u aksaru ablagu minat ta'am. Malahan cenah tetepna omongan mah jeung ayeuna keuteuh. Tajarru'u naon teh jalma teh? Tajarru'u ayeuna neureuy teh sa. Neureuyna eta omongan. Leuwih ayeuna loba jeung leuwih ayeuna bilatah leuwih nepi tibaneng tinimang kadahara. Bahasa lempeng nama omongan mah leuwih-leuwih tinimang kadahara. Maksudnya kumaha fa'ina ta'am yazul anil ma'idah binaumin wa ghairi. Kadaharan masuk leungit tina ayana usus atana tina beuteung teh kusabab sare jeung nuliana. Urang dahar. Sare we ya sakwe dua poe eueuh paling jadi tai tinggal kisingkeun eueuh warubama ya kuasa ruh terkadang cenah sok pasikeun aya tapakna jamanan waktu nulila sumaya julu tapi ujung-ujungnya bakal leungit teh itu jadi tai piceul ngising eueuh cari tangan syukur kadaharan mah walahu dawaun yuzilu asaru jeung deui kadaharan mah aya obat keur ngalihkeun tapakna. Abi cina pa dokter teh tiasa wae ayeuna miceun ieu teh bahar ieu ya. Babaskeun kana ujur naon teu bar teh. Insyaallah cina ayeuna lancar. Ceuk lancar ngising bakal ieu rat-rat. Aya obatna minjil sinsan. Tapi beda jeung carita jeung omongan wa amal kalam ala diwaqaf fi qabi. Tapi omongan anggus asup kana hate manusia mah parubama yakomahu jami umri terkadang masih kene cici masih kene tetep kasih manusia teh sak dina sakabeh umurna padahal mah ngomongna teh keuleutik baheula teh ka urang eta balat sakadeu cenah si ololeho
Kalatik eta inget keneh urang. Aing mah moal poho ka omongan si eta. Rek kitu kumaha? Eta keletik urang ayeuna urang hayang ngilu di dinya. Parekna orang miskin mah enggak boleh di sini. Aing cina pada ayeuna jama teu boga teu meunang ngilu palajo TV di dinya. Ingat aing nyeri hate tuh. Dina omongan siap kok masih tetep. Padahal geus aki-aki manehna teh inget keneh keletik, inget baheula aing ku si eta. Aduh, cina de gogoreng carekan wat ka ayeuna di gogogogog. Walayan sah moal poho-poho. Omongan mah. Beda jeung kadaharan, kadaharan aya leungitna tapi omongan mah nepikeun ka ayeuna cek paribasanna. Keun ka aki-aki masih kana inget. Dari hate aing ku si eta tah. Aduh. Lihatin omong. Ya mungkin ayeuna jelema sok poho kanu naon diomongkeun tapi kan ngaran jalma nu ngadengekeun mah sok tara poho kanu ayeuna dedengekeun urang kadang sok poho nu diomongkeun teh nu ngomongkeun mah poho baheula manehna pernah kitu tapi nu ngadenge mah terngiang-ngiang aing mah moal poho moal poho padahal mah nu ngomongna geus poho ka mana gitu tapi nu ngadengekeun mah terus wae ingatkeun. Painkana rodian palaya zalu yut ibuhu wa yut ibu. Lamun maha atu eta omonganan teh goreng omonganan teh. Palaya zalu yut ibu eta omongan teh mangka teureun-eureun dina hati selalu yut ibu. Baka ayana ngaripuhkeun kasih insan. Amun omongana goreng tengena mangka selalu ayana kitu. Matak nyeri hate terus saya kayak inget-inget jadi gangguan. Aduh, tutup kemungkinan aing hayang balas dendam ka si eta. Aing keun nyakeun sia, baheula aing geus dikene. Aing mah geus pada gelawan sia ku aing. Wayu ibu jeung ayeuna kitu nyacatkeun eta kalan ka si insan. Jadi ngajadikeun ayeuna kitu tumibatina celak tina cacat. Wataridu bisa lebih khawatir fil qalbi jeung ayeuna datang kusabab omongan teh naon khawatir fil qalbi kerenteg hate wasawis godaan. Terkadang kan ayeuna geus kitu timbul kateg hate. Paehan wae kitu mah. Balas wae ku aing kitu aing teungeuna. Kamari-kamari ieu ku si eta kitu. Kitu. Ku omonganna kitu. Duh, tungtungna hayang balas dendam. Hayang ayeuna ngawiwirang maneh. Tina sebab omongan teu teu disaring teh. Ya taju ila ayu ridho anha anu maneh teh si insan ngabutuhkeun supaya malengos tina eta khawatir wasawis teh anu maneh. Lamun geus kitu tah jelema model kitu butuh ayeuna kudu nyinglar ngajauh. Nah, tembul mun kurang terus eh diinget-inget kana tembul bakal tadi khawatir jeung wasawis nu goreng. Balas wae. Atak angus anggap angin lalu mun ieu kitu. Ingat bahannya kita angus ye jembar pangampura ngampura we karek jelema. Kusana jeung manehna poho urang eta keneh. Jadi omongan mah lewat kadaharan. Kadaharan halus ayeuna nyehatkeun kana awak. Omongan halus pangajian pangaosan halus kana awak, halus kana hate urang kana roh urang. Tapi ketika ayeuna kadaharan goreng, atuh kana awak urang timbul kana goreng, timbul ayeuna wasawis khawatir goreng. Wayadila biqalbihi jeung eta ayeuna si insan teh pindah ngalih ku hatena singlarkeun hate antara kuriha tina ingat kana eta khawatir wasawis teh wayastaida billah min syariha nyunyungkeun pitulung ka Allah tina gorengna eta khawatir wasawis. Jadi ketika orang ingat kana omongan batur urang teu ngeunah teh singlarkeun kuriha. Singlarkeun.
ulah diinget-inget minta tulung kalau Gusti awi diinget wae ka gorengan si eta. Mudah-mudahan ayeuna sing ngelarkeun teu deureu abi gitu. Si abi ayeuna tumiba kana ayeuna ka gorengan. Padahal mun di laju mah hayang males teh kan. Tak eta tah. Jadi sok poho teh dina sabab omongan-omongan tiluan jelema mah sok poho ayeuna omongan bahasa ti jero. Lantaran jelema mah sibuk ku ayeuna pangdenge-pangdenge tiluan, urang sok poho pangdenge ti jero ti Allah. Lantaran jelema sibuk ngurus-ngurus ayeuna kadaharan luar, sok sibuk ayeuna sok poho tina ayeuna kitu kadaharan jero. Sibuk neangan ayeuna ka kadaharan kaditu kadieu tapi kadaharan jero dina hati kadaharan jero teh ayeuna kitu keroh keur hate sok poho. Wala yamanu ayah milahu an baliyah. Jeung eta jama mah ayeuna bisa ngarasa aman tina ayah milahu ala baliyah. Eta omongan teh ngadorong ka eta jalma teh ala baliah kana ayeuna baliah cobaan. Wa yuharrikuhu jeung ngarobahkeun eta kalam kana kasih insan. Nah, naon sababna urang kudu minta tulung ka Allah? Sabab jelema mah teu bisa aman tina nyinglarkeun tertina terdorong migawe baliah. Tidak, karan iya kulantaran tadi itu yang sejari hati bisa wae ayana kita balas dendam kayak itu orang nyadar-nyadar diri singlar ke minta tolong kali insya Allah bisa lah wai hariku juga gerakan ayana kasih insan kamu hatta yakwa akhiral amri piapatin adibah bisa babe dalik sehingga itu si insan tadina akhir perkara nate ujung-ujung ayat dina pancabahyanu pohara ku sabab eta omongan. Tuh dalamun ayeuna ku urang teu disinglarkeun, teu dipalire, teu minta pitulung ka Allah mah bakal terus kaungkit-ungkit, bakal terus teh hayang males teh. Antukna kan urang aya dina afat azim. Ayeuna harwana kitu. Lantaran manehna ngomong goreng kena kana hate timbulna kan lamun ku urang teu disinglakeun urang ge hayang goreng cek urang kurang-kurangna urang ayeuna teu mireng teu sarwana teu minta tulung ka Allah supaya ayeuna supaya teu inget eta maksudna teh cenah nah, sabab omongan teh tina pangdeung lebih baik mendengar pahitnya kebenaran daripada mendengar manisnya kebohongan. Oh, jadi teteh jadi pangdeng teh jama-jama nu berhasil teh biasa. Nah, jama-jama nu daek ngadengekeun. Ya mah daek ngadengekeun nasihat-nasihat nu alus terus dijalankeun. Jama-jama berhasil teh. Tapi ketika jama ayeuna kitu kumaha sorangan asa ayeuna nang sorangan sagalana ayeuna asa teu perlu ayeuna nasihat batur jarang berhasil biasana sok garata. Tak sok aya keterangan jama daek ngadengekeun mah bakal didengekeun. Mun jama daek ngadengekeun bakal didengekeun. Ulah sok teh terkadang sok aya jama du ngadenge teh lain ayeuna keur neangan ilmu tapi keur neangan kasalahan. Aya deui kitu. Ngaji teh lain neangan ilmu supaya manehna benar jadi bakal keribadah dengere teh salah ah ieu salahna ieu kitu geus salahna aya nu kitu walau kunta hafidta sam'aka amma layanika kunta an hadil mu'min mustariha
Lamun mah anjeun ngaraksa pangdenge anjeun tina perkara teu aya manfaatna pikeun anjeun, mangka anjeun teh an hadil mu'ni tina ieu ayeuna perkara nu berat tina ieu kapayahan cek urang mustarihan bakal tenang. Lamun urang ngaraksa pangdenge urang bakal tenang hirup maripu. Da urang ripu hirup teh sok loba derengehan. Anu tentuna jadi gewe lamunan jadi alah sieun euy bejana kitu. Coba bae do bae dengnya. Bakal seneng hirup. Makasieun ka bae loba wae jumlet pikiran teh. Naon we atuh tadi antawisna cenah ayeuna secara etana anu urang ulah dengekeun teh secara pikirna hiji cenah dicek dina dalam topik mah al istima ala qaumin ahquhu ulah ngadengkeun omongan jelema anu eta jalma nyumputkeun mung kadenge ieu mah obrolan rahasia ta urang ngilu ka dinya teu meunang ulah ieu mah cenah acarana ayeuna gegedean unggul atawa ayeuna keluarga ulah hayang ngadenge-denge komoh diintip-intip mah. Nah, dina hadis sebabkeun manistama ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun subab fi udunhil an yaumal qiyamah jalma anu ngadenge-denge kana omongan hiji kaum bari eta kaum ngewaeun mungeun kadenge mangka di poe kiamah ceulina teh bakal dipocoran ayeuna kitu cairan timah kana ceulina. Kadua cina ayana nutu munate ngadengekeun ila sauti alatil muharramah. Ngadengekeun sora-sora nu diharamkeun sulit. Nah, urang sapea. Gitar. Tamtam teu beunah. Ngadengekeun ngan aya ikhtilaf lamun eta lamun langsung teu meunang teh. Langsung ngadengekeun suling, sulingna gitar. Tapi lamun berupa rekaman cek badu ulama cenah meunang bae asal aya syaratna seperti pan urang mah seperti na kaset na HP eta geus lain asli da teu langsung teu live itulah eta mah berupa asal rekaman ta eta mah meunang asal syaratna hiji teu matak ngagoplahkeun ka urang kepokeun urang Allah buat tengah hambat karena ibadah orang. Jadi itu matak akhirnya orang pohok ke Allah. Gitu. Justru ku akhirnya seperti ulama-ulama, ayah badul ulama nunggah jadikan justru musik. Eh, dijen alat ke Allah. Habib Lutfi mah segala biasa. Gitar. Oh, nanti piano, organ biasa. Tapi bedana jeung urang, ari urang mah ngamusik teh goplah poho ka Allah. Terbawa irama musik. Ari aranjeunna mah justru keur alat ka Gusti Allah. Walau alam juga kumaha meureun aya carana. Kudu guru kitu mah kudu ngamursid. Eta apa kan urang mah carana. Justru pake alat ya Gusti Allah. Pake alat. Jadi eta mah lamun berupa asar rekaman aya nu ngengingkeun anu ulah pisanan mah geus ittifaq mah nu langsung harupkeun urang ari suling bae teh aya mana ya naonangan aya dangdut bae naonangan aya dangdutan organ tunggal eta sabenerna mah teu beunang kumaha tuh urang kareunya nu tadi teh paneta kalpun pangukaran ya urang ulah mireun we atanapi ayeuna nyebukeun ku dikir atawa kumaha intina urang mah tanda teu situ hate urang naon we digawe aktivitas nu sakirana urang inkar atawa kumaha masa pan ngahadiran eta teh wajib parna aya malahan dina kitab naon teh kasapatul qulbatan seperti golujen itu wajib Erwain, lamun urang dionang, tapi wali mahna, wali matun nikah, wajib teteh.
dina salagina teu aya udur syar'i wajib sholat. Wajib. Ketika aya udur syar'i mah teu wajib. Sapede naon diantawisna udur syar'i teh seperti dina eta pertikahan teh hiji aya ayeuna paharaman seperti ayeuna nanggap dagu anu muka-muka urat. Eta geus pauduran syar'i. Berarti orang mesti wajib nah ngadiran. Kadua na ayana seperti ayana akses jalan. Akses jalan ke tempat tu, wah kerma jauhnya, jalan berliku-liku, nya penuh ayana cepat basana. Ku ayana logak atau napi ayana letak cepat basana. Kau mau kudu ngaliwatan sungai rawa kali itu mah, kita jadi alasan. Atau ada ya ayana matak timbul ayana gitu bahaya kan diri orang. Mun urang init ye bohna teh bakal urang boga musuh sedengkeun bakal ayana kitu bahaya nyawa urang eta bakal bahaya nyawa urang atanapi ayana kitu nu paling loba mah cik tina bahasa kita kan nu jadi teu wajib teh ketika anu ngonangna teh ngahususkeun jama beunghar hukum. Nudu orang teh nu baleung harwe, cenah nu beunghar mah paling sedikit 50.000 karatan 100.000 gede nu paket paling gede 20.000 karatan 10.000 amplokna. Geus nu baleung harungkur Agnia Unggul. Pukoro mah henteu, eta teu wajib. Tapi lamun duana de onang mah nya pukoro jeung Agnia de onang wajib. Salagi teu aya udur syar'i mah urang kudu datang. Eta ayeuna mawane-mawanena teu diantos. Ini mulai pemungkaran itu wajib. Jadi walimah anu wajib di hadiran mah hiji-hijina walimatun nikah. Salian ti eta eta teu wajib. Da takrib si orang lain muka sapa. Da takrib kemarin ngaji di masjid. Salian ti walimatun nikah teu wajib sunnah. Eta ge wajib lamun syaratna tadi teh rupakeun misin di aranang teu diungkul-ungkul teu bisa-bisa. Tambah deui teh aya udur syar'i. Ya, sakirana aya udur syar'i mah teu naon, komo teu bukan kitu. Wah, da meureun kumaha tuh ayeuna cek paribasana. Urang keur kahirupan sapopoe eueuh banget atawa kumaha? Ah, eta mah geus we itu kumaha eta mah tuh. Terak kudu ayeuna yeuh mah ngahutang-hutang wae geus loba. Cali mun eueuh teh nyari aya mah sakirana komo. Matak diparukeun teh naon, matak diparukeun wajibkeun teh ngahadiranna teh. Nya intina supaya silaturahmi. Silaturahmi. Nyamengkeun mageuhkeun babarayaan agama mah. Tambah deui naon cenah teh? Istimewa lah nawil gibah wa nawil ngadengekeun ngagibah namimah mitnah. Omongan-omongan bohong, eta ayeuna teu benar. Tambah deui ngupingkeun kana ilmu anu teu meunang didengekeun, dikupingkeun, dipelajari. Ilmu hitam cenah. Tah ngadengekeunna urang ngajina, ngadengekeunna teu meunang. Eta. Atanapi ilmu-ilmu hakikat bohna. Ilmu tingkat tinggi ieu mah pan seperti aya kitab-kitab ayana anu teu meunang diaji keur tingkat urang can mapan ilmu seperti ngaji pemakiah meunang kitab luhur jeung lieur di bahasana ge mah kahar teu kalah kumaha ge anu ilmu na ieu mah kitu ngomongkeun naon teu kahar arti kitu bahasa-bahasa kahar hakikatan kitu teu meunang can ieu. Tama deui cenah nguping kana ayeuna omongan hiji jalma anu matak nimbulkeun fitnah eta. Tah eta diantosna anu urang teu meunang ngadenge. Are omongan nu sawajarna teu aya fitnah teh aya kagorengan mah jelas. Jadi ku ceuli mah ilmu leuwih loba hasil tina ladang ceuli sabenerna. Tibatan ayeuna ladang panah. Sebab celima hiji ayana celima geus bubuh dua
Jadi bakal dikatuhuti kenca. Awis cepat gitu. Dia batang hasil lempok metak awis kene. Mujalah satu ulama, ada yang kena ulama. Tilimang orang nempuan sesoranganan akhirnya karena buku. Bisa salah. Bisa salah. Seperti ngaji Quran ya gitu. Talakir ya. Lisan kalisan. Jadi kita tidak ada ngeke. Yang ada ngeke. Riwayat waras kumaha gitu. Apes kumaha. Yang ada ngeke, kadang ngeke. Dituturkan. Itu paling abdolnya. Ina ngadengkeun naon ngaji ayeuna saperti nu karitu mun syukur maca unggul kan teu bisa. Masuk ilmu-ilmu lainnya gitu. Jadi dina pangdenge. Walaupun tafit sama ka amal yanika kunta anil mukmin mustariyah. Lamun anjeun ngaraksa pangdenge anjeun dina perkara teu aya manfaatna anjeun bakal tenang. Dina ieu kapayahan muari itu. Nah, da ieu dijaga pandeng. Ima teu meunang teu dengek. Dina nu meunang. Payan during akil fi dalik wa billahi taufik, atak cina pek ranungkeun ka dinya, wahai jaman boga akal tilu dieu teh. Wa billahi taufik kan ayana Allah hukul anu maparinan ayana taufik. Al-Faslus Salis Al-Lisan Al-Fatihah. Amin.